Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Hadirin duyufullahil kiram, langkung tipayun orang panjatkan puji sinar syukur orang Allah Subhanahu wa ta'ala anu masih keneh maparin kasehatan tur kasempatan ka urang sadayana gesan ngalaksanakeun mangpirang-pirang kewajiban anu parantos ka Allah Subhanahu wa ta'ala ditaklifkeun ka urang selaku hambana. Mudah-mudahan non rupiah kurang sadayana parantos dilaksanakan ibadah saum urang dicatat ku Allah Subhanahu wa ta'ala ngabuah janten amalan sholihan mutakabbalan sarta mabruron. Oke, diantawis sisa-sisa Ramadan anu kurang sadayana bade dilakonan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala masihan kakiatan kesehatan tur kaafiatan gesan urang sadayana nyampurnakeunana malah mandar tiasa kaalap buahna, kaalap magfirahna, kaalap fadilah bulan Ramadan anu sesana kapayun. Hadirin duyufullahil kiram, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina 1444 tahun kapengker nyatana dina waktos ngalaksanakeun ibadah haji nalika kaum muslimin dikempelkeun di tempat anu nanamin Arafah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawasiatkeun atanapi masihan hiji pesen anu pepel turun mundel. Nah disebut pokok turun mundel jalaran dina eusina ieu nunjukkeun yen naon anu dipatwakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naon anu diwasiatkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktos ayeuna eta aya tanda-tanda yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moal papendak deui. Ternyata naon anu dikhawatirkeun, naon dihariwangkeun kepada sahabat teh ternyata benar bahwa pada tahun berikutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Anapun isi wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu harita unggalna inna syaitana qad ya'isa an yubada fi baladikum hada abadan. Sesungguhnya setan itu telah merasa letih, merasa lelah an yubada fi baladikum hada abadan, untuk mengajak umat manusia di negeri ini supaya mengikuti keinginan-keinginannya, keinginan setan. Dalam hal ini menyembah berhala. Tina hadis ieu nunjukkeun yen daulah Islam waktu sarita geus aya dina kemenangan. Islam tos tiasa ngawarnai masa-masa jahiliyah dipoles tur dipulas ku agama tauhid. Sehingga kaum anu tadina jahiliyah bodoh dina harti jauh tina tauhid ka Allah Subhanahu wa ta'ala, percaya nama percaya ngan dina palbah ngayakinkeun jeung ngalaksanakeun ieu estu patojaiyah pisan, nentang tetep nolak. Dina waktu harita mah ternyata Islam itu mampu mempengaruhi kehidupan jahiliyahnya.
sekedik demi sekedik sifat-sifat jahiliyah jeung peribadahan anu ditujukan ke para patung jeung sesembahan anu dinilai musyrik ayeuna mah geus eueuh sirna. Bahkan perilaku-perilaku bejat, perilaku-perilaku anu biasa dipigawe dina zaman jahiliyah ayeuna mah geus areungeun, sehingga timbul ungkapan inna syaitona qad ya'isa an yubada fi baladikum hada. Setan sudah merasa letih, setan sudah merasa enggan dan putus asa untuk mengajak manusia kepada jalan kemusyrikan, wabil khusus menyembah kepada berhala dan akhlak-akhlak yang non muslim. Kalau kita tarik dan kita bandingkan dengan apa yang terjadi saat ini, rasanya ada suatu kesamaan dalam arti setan pada saat ini pun kondisinya memang sudah galau, putus asa, ngagoda manusia pikeun migawe perkara-perkara anu ditu dipigarindo ku Allah Subhanahu wa taala. Jigana setan dina mangsa ayeuna mah geus ngarasa beungas harapan, daya harapan deui. Sabab naon? Kumargi dina mangsa ayeuna kaum muslimin keur khusyuk, keur fokus dina ngalaksanakeun ibadahna. Jadi keungkapan dina bulan Ramadan wasul silati syayatin, setan-setan itu terbelenggu, bukan karena itu bukan mana sesungguhnya, yang pasti itu karena ikhtiar dan usaha kita yang sedang fokus dan sedang khusyuk-khusyuknya melaksanakan ibadah, sehingga setan pun tidak bisa mempengaruhi kehusuan dan fokusnya kita melaksanakan ibadah, sehingga mata kita terjaga dari hal-hal maksiat, pandangan tentang pendengaran kita pun sama dihindari dari perkara-perkara yang bisa ya menggugah syahwatkah itu, menggibahkah itu, karena hal itu dinilai dapat merontokkan fadilah serta ganjaran ibadah siam yang kita laksanakan. Sesungguhnya bukan setannya yang terbelenggu, cuma setan tidak berdaya, tidak sanggup dan tidak mampu lagi menggoda kita karena kita sedang khusyuk-khusyuknya melaksanakan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, memperjualbelikan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ihtisaban, kehati-hatian dalam melakukan perbuatan kita, sehingga setan pun pada saat ini tidak leluasa untuk mempengaruhi manusia berbuat maksiat dan berbuat jahat. Tapi nunggarana setan cocok jeung ngaranna ari satona yastunu syutunun, itu teh artina teh satona yastunu syutunun itu jauh dari magfirah, jauh dari rahmat Allah, dan jauh dari yang namanya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, tertutup untuk mereka. Natanya disebutkan setan. Atau satona yastunu sutunun itu bisa berarti ngeyel, mangprang, kagok edan, kagok geus terjerumus. Jadi susah diajak karena hati, susah diajak karena bener, boga rasa da geus kagok. Sesuai namanya, nalika manusia geus bisa diajak terang-terangan karena hal-hal maksiat jeung ibadah kanu nyulayaan ka Allah Subhanahu wa taala, setan teu leungiteun akal. Walakin satakunu lahu ta'atun bi ba'di ma tuhkiruna fi a'malikum. Setan akan
akan mendatangi manusia dan mempengaruhi manusia di saat manusia berpegang teguh kepada ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meninggalkan ajaran-ajaran tauhid, ajaran-ajaran setan, ajaran-ajaran jahiliyah. Dia akan mendatangi manusia bibadi ma tahkiruna min a'malikum. Dia akan mempengaruhi manusia supaya manusia itu terlibat dan terjerumus kepada perbuatan-perbuatan yang dianggap tidak seberapa, perbuatan-perbuatan sepele, perbuatan-perbuatan maksiat, tapi leletikan. Tapi kengaranan maksiat oge sanajan leletikan oge ari maksiat mah tetep wae maksiat. Tiga nuang cengekan ari lep ari celewet. Karasa lah dadak maksiat oge kitu. Sok sanajan leutik ngere maksiat tah. Setan teh mangaruhan teh ayeuna teh dina palebah eta. Pagawean maksiat, pagawean dosa laleutik anu manusa oge anu pelakuna teu nyadar yen ieu teh dosa. Fayardo nepikeun ka dianggap ilahar, dianggap umum, sudah galib, teu ngarasa dosa deui geus biasa ieu mah. Nah, iwatu iman rahimakumullah, baru di sana setan merasa puas, baru di sana jerat-jerat dan jaring-jaring setan itu, perangkap-perangkap setan itu mampu membawa manusia kepada lembah maksiat, lembah kejahatan dari perkara-perkara yang kecil. Nah, bukankah ancaman Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa neraka Uwail itu lahirnya bukan karena pendosa yang besar, tapi justrunya lahirnya itu adalah humazatil lumajah, karena mencaci dan memaki. Dari caci dan memaki ini ternyata ancamannya wail. Coba bayangkan, yang namanya gibah, yang namanya gosip itu sekarang sudah sesuatu yang biasa, sudah jadi tren, sudah jadi viral. Jadi tidak merasa dosa deui ngumbar aurat, geus biasa. Ngomong jorang, ngomong cawokah, ngomongkeun batur, geus biasa. Nah, itulah jerat-jerat setan mulai mempengaruhi manusia supaya berbuat jahat. Ingatlah apa yang dipesankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat An-Nur, bahwasannya wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahil azim. Janganlah sekali-kali engkau menganggap sesuatu itu tidak ada artinya, hengker, eueuh tanagaan, eueuh pangaruhna dosa laleutik teh. Padahal wa huwa indallahil azim, di sisi Allah yang namanya maksiat, yang namanya dosa, yang namanya kesalahan yang menjauhkan diri dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tetap wa huwa indallahil azim dalam pandangan mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kecil, walaupun dalam pandangan mata kita tidak ada apa-apanya, kita anggap sepele, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa kecil itu tetap akibatnya akan besar. Mudah-mudahan Ramadan 1440 Hijriah anu kurang sadaya nu dilaksanakeun ayeuna mampu jadi filter, mampu menyaring, mampu ngabiasakeun diri jadi tarbiyah, jadi dirosah sangkan urang sadayana meleng kana dosa jeung kasalahan, baik dosa kasalahan anu dilaksanakeun ku bibir urang, ceuli urang, lekah paripolah urang, sangkan ulah keuna kana maksiat. Allahumma aslih li dini allati hiya ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'asi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi
waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'alil mauta rahatan li min kulli syarr. Ya Allah, sehatkanlah untukku urusan agamaku, sehatkan pula untukku urusan duniaku yang aku hidup padanya. Jadikanlah akhirat itu sebagai tempat pengembalian untukku, dan jadikanlah hidup ini sebagai alat, sebagai sarana untuk berbuat kebajikan, dan jadikanlah maut untukku sebagai sarana untuk istirahat dari kehirup-pikuk dan kesibukan dunia. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.